Penjabat Gubernur Jawa Barat Beitriadi Mahmudin ngisrenan genepan PJ Bupati Turwakli Kota di Gedung Sate Kota Bandung, Warabo isuk-isuk 20 September 2023. Dinamprona Bei Mahmudin ngebrehkeun sababaraha amanah, anu diantarana panggeuing keur sakumna penjabat daerah, leuwih gemet ngungkulan sakumna laporan ti masyarakat. Genep penjabat Bupati jeung Wali Kota di istrenan di Aula Barat Gedung Sate Kota Bandung poe Rebo 20 September 2023 nyaeta PJ Bupati Sumedang Herman Suyatman, PJ Bupati Purwakarta Ben Irawan, PJ Bupati Bandung Barat Arsan Latif, PJ Wali Kota Bandung Bambang Tirto Yuliono, PJ Wali Kota Bekasi Gani Muhammad, sarta PJ Wali Kota Sukabumi Kusmana Hartaji. Eta pimpinan daerah teh di istrenan ku PJ Gubernur Jawa Barat Beitriadi Mahmudin anu bakal ngalungguh maksimal sataun. Bei pepejeuh sangkan eta penjabat wali kota tur bupati teh mampu nyindekeun pemilu 2024 di paju aman tur talancar. Bei nandeskeun eta PJ teh kudu leuwih gemet lebah ngungkulan sakumna laporan masyarakat. Arikeur Kota Bandung jeung Kabupaten Bandung Barat, Bei miharep eta pimpinan daerah leuwih nalingakeun pasualan runtah. Nalika eta acara pelantikan protokol kungsi macakeun putusan Mendagri patali jeung pemberhentian tidak hormat Wali Kota Bandung Yana Mulyana. Budi Hartati, Bandung TV.